Aduh, beuteung teu lapar ieu lah. Asa hayang dahar. Beli 10 ribu lah ka warung beli mie. Punten. Mangga, palai naon? Peser mie, Kang. Mangga, palai mie mana? Iya. Hiji. Mangga, 5.000. Oh, 5.000. Teu aya arsula ya receh. Wah, aya tuh anu Aya. Jijinan kan tuh. Ke atuh milarian heula nya. Aya ieu menang, kayak milarian ti lebet. Ya, nuhun, Kang. Nya, atur Mangga. Sami mangga, mangga. Ji, duit teh aya teh 5.000 receh teh. Ah, balik deh ya. Kang, iya aya receh 5.000. Ya mangga atuh ai aya mah kayak ieu meureun dikembalikeun deui nu 10 na. Mohon. Mohon. Tah, kitu nya. Atur nuhun mangga. Nya sami-sami. Ke heula, tadi teh meuli mie hiji mere duit 10.000, dipulangan 5.000. Teu kungsi lila balik deui mawa duit teh aya aya receh 5.000. Nya ai duit mie ka mana? Meureun gratis kolot-kolot ngabobodo. Wah, hirup teh meuni kieu-kieu teuing ieu teh nya. Aduh. Kudu ka mana deui ngalengkah geus kieu aduh. Asa poekeun kieu. Ngajlong ka hanap sugan aya nulungan ah. Kun, aya aya bunuh diri cang paling motor. Ayo, ayo cang bawa yuk. Iya. Yuk. Jadah motor anu maling. Jagoan. Alah, bunuh diri terjadi itu motor anu maling. Aduh, mina langsak hirup teh aing. Aduh. Alah. Ulin ah, bararosan di imah ge ah. Duh, nemu duit euy. Lumayan 10 ge euy. Ikut jajan lah, teu boga. Cuma teh belegug, meni hejo nompo duit nih. Padahal ku aing ditalian duitnya teh. Aduh. Ojegeun eueuh ieu teh meuni sepi kieu nya. Ah, tiiseun kieu euy. Duh, beneran aya ojek ah. Nu ojek bisi kapanggihan ku batur manten menang duit tadi ah. Ojek mang. Ye, muhun Kang, bade ka mana sok hayu? Tadi itu Kang, kapayun. Anter sakedapnya. Hayu Kang, hayu. Ye, nya sok atuh Kang. Berahaeun mang. 250 Kang. Jadah. Nya duit aing ka mana teh heula euy. Tadi teh nya ku 50 menang ti ditu. Aing kumaha mayar ojek euy. Jadah mangka 50. Aduh. Aduh, Kang. Artosna teh aya ica. Ye, nya kumaha atuh Kang nya? Aduh, nya kumaha meureun abdi. Soalna peryogi pisan Kang kage bensin ya. Kumaha nya? Ada teh aya Kang tuh tadi mah aya 50 nang ti ditu Kang tuh. Pangker. Nya kumaha atuh nya geus kieu euy. Kumaha atuh? Wayah atuh Kang, teangan heula Kang lah. Nya atuh Kang, abdi milarian heula nya. Nya sok diantosan di dieu keneh Kang. Nya. Ah, nu ada geus jauh ah. Tukang ojek ge ah. Aing aing rek kabur wae ah. Teu boga duitna ah. Aduh, nya ka mana itu sakang itu nya? Lila pisan yang duit teh euy. Nipu kitu ka aing euy. Aduh. Awas mun panggil bebek aing ah. Balap lah. Nah, ayo rek balap mah sok lah. Sok ayo lah.